Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng abdi, Revani Putri Fadila, ti kelas 10 MPLB 3. Dina video ieu abdi bade maca sajak basa Sunda, judulna Nusantara Imah Urang. Sajak ieu nyaritakeun ngeunaan kaendahan alam jeung persatuan di tanah air urang. Mangga disimak. Nusantara Imah Urang, karya Sharon Maresa. Nusantara lega bentangna, gunung ngajajar sagala digulung, leuweung hejo nyawiskeun nafas, angin laut mawa carita karuhun. Rupa-rupa suku di dieu, basa beda tapi hate sarua. Silih asah, silih asih, silih asuh, ngawangun negeri pinuh ku kanyaah. Hayu urang jaga ieu warisan, ti pulo leutik nepi ka daratan lega. Nusantara lain saukur tanah, tapi imah urang salamina. Hatur nuhun parantos nonton video abdi. Mugi sajak ngeunaan Nusantara tadi tiasa nambah rasa cinta urang ka tanah air jeung ngajaga persatuan bangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.